Dek tidur ya jam 9 karena jadwalnya jam 9. Ibu teh nyarios ka budak teh. Adek ini udah jam 9 tidur sayang. Bunda aku belum ngantuk. Pokoknya mah kudu sare. Wah eta budak dipaksa kudu sare jam 8. Ari can tunuh. Wah eta bu terus dordar eta kepasea jeung inuna. Jam 3 can sarare duanana. Atuh dah ari ibu atuh tarik-tarik teuing atuh. Udah aja. Dek, udah ngantuk belum? Belum Bunda. Ya nanti kalau ngantuk tidur. Tah eta energi ngaranna. Energi masa kitu. Makanya kata Nabi, kalau lapar makan, kalau ngantuk tidur. Itu aja energi ngaranna. Ari ibu can wareg atau can lapar kumaha? Kudu dipaksa kudu tuang. Bios ibu ngehargaan tamu, dah ieu teh pat. Da ieu atuh ningali ieu mengeus metet di dieu, baso we beranak di dieu teh. Ku ibu rek dipaksa gitu, enggak bisa. Kenapa? Karena frekuensi energi itu akan lahir apabila terjadi sinkronisasi 3. 1 pikiran. Nih ini, pikiran. Ya, kalau dalam bahasa kita itu namanya mind. Nah, ya pikiran. Nah, pikiran itu harus nyambung. Ibu bapak mau sumping ka dieu moal ari teh sapikiran. Nah habat ka ikhlas di bumi jam sabaraha ge. Aya nu mungkin angkat nanti ieu teh di jam 7 hayang naon. Karena kita satu pikiran. Ada pikiran yang menarik untuk kita datang ke majelis taklim. Itu efeknya luar biasa itu. Efeknya luar biasa. Aslina jami. Kenapa? Karena kuncinya 80% penyakit dari pikiran. Betul kan? Penelitiannya begitu kan? 80% penyakit betina pikiran. Mata nu garelo sarehat. Naon sababna? Da loba pikiran. Nu gero mikiran naon atuh sok. Ya, mau mikiran hirup nu gero mah. Kenapa? Punten, Ibu, Bapak. Sekali lagi, saya ambil contoh. Penyebab depresi paling pokok adalah apa? Ketika masa depan ditarik ke masa sekarang, lalu dia pikirkan. Itu penyebab depresi. Jadi anu kapayun ditarik ka dieu, capek eta teh. Aduh kumaha bapak lamun maot pan aya keneh salakina atuh. Ibu masalah ki aya keneh geus dipikiran, Pak kumaha lamun bapak maot eta nagogene salaki. Engke we pikiranana mun salaki geus maot kakara. Salaki aya keneh terus diomong-omong nya ditarik anu ti dieu ka dieu, capek kana otak. Atuh mah kumaha mama teh siga nu hayang maot bapak teh ieu mah sanes bak lamun cenah ieu teh. Heuh engke we atuh daripada ngalamun. Nya dangke ge bu geus maot sorangan mah dangke ge bakal kapikir kumaha carana atuh. Kenapa? Karena saya bertemu dengan klien. Dulu dia tidak tahu bu cara bisnis. Tidak tahu dia. Begitu suaminya meninggal, semua dia handling. Dia bisa order, dia bisa transaksi, dia bisa kemudian berhubungan dengan orang tadinya di bumi we kieu. Pokoknya mama kenging gaji we, bisnis di bapak. Ternyata begitu suaminya meninggal dunia segala bisa. Naon sababna? Engke mikiranana da bisa sorangan. Ieu masalah kica aya keneh geus dipikiran mau. Lila-lila salakina begang. Nya, maot we. Atuh dah diomongkeun wae. Nih saya kalau bakasieun atuh pikiran teh atos budak geura di jero keneh. Tah ibu rek ikhlas teh hese saur si burik. Kudu nyambung heula pikiranna. Murang kali di jero keneh geus dipikiran. Pak kumaha nya budak ieu sakola ayeuna ge mararaha. Geura budak can kaluar geus mikiran sakola geura. Sok ku ibu tinggal. Budakna ge di jero keneh tinggal bu. Paham ya? Paham? Apa? Capek menarik sesuatu dari depan atau sesuatu yang di depan atau di depan kita ditarik ke sini itu capek sekali. Betul. Kenapa? Quran mengatakan faida faragta fansob wa ila rabbika farghab. Lakukan yang sekarang, engke geus beres, lakukan lagi yang baru daripada mikiran anu can tantu kajadian. Sakit. Da beurang ka urang ge. Sok sakitu itu ustad mah tong panjang teuing. Ieu bagian tina energi, pikiran luar biasa ngaganggu keikhlasan. Nya. Makanya orang sehat itu adalah apabila dia makan asin asa asin. Sapikiran. Nya nu sehat mah mun tuang asin asa asin. Lamun ibu nuang asin asa gepuk eta gering. Tuh alhamdulillah ieu asin teh asa gepuk kade bisi corona ke. Ya. Karena apa? Karena dia sesuai dengan pikirannya. Apapun, kenapa? Karena apapun yang kita pikirkan itu akan berefek. Maaf, Bu, saya bisa menikmati air ini.
Walaupun air ini putih, tapi saya bisa menikmati. Air ini bisa nikmat lebih daripada air putih ketika pikiran saya cocokkan dengan apa yang kita mau. Da kusim geuning tiasa Bu, lamun hayang janten asa coklat bisa pikirkeun asa coklat. Ya, daripada daya tai coklatna. Mending mikiran we ciherang asa coklat. Ya, seperti itu. Bisa Ustaz seperti air susu bisa. Naon sababna? Da teu aya ci susuna, geus sepikiran ieu. Kenapa? Karena satu pikiran itu akan mengubah frekuensi yang luar biasa. Aslina, jalmi terkadang penyakit lain tina tuangan, pikiran manteng teuing. Pikiran manteng teuing. Sok ku ibu tinggal. Kartos da ayeuna. Aslinya, ayeuna kan tos bebas ayeuna. Jalmi tos dibaloster kan pikiran plok. Gini kan, nu Covid areureun. Oh, eta hareureun karopit. Da pikiran atuh Bu dibungahkeun ayeuna. Kalau udah di booster, kalau udah divaksin, kalian itu sehat dan mungkin virus itu tidak akan mengganas. Tuh, virusna kamari mah pan beuki ganas. Ayeuna mah beuki seblak. Ya. Makanya kumaha Ustaz? Da asli kan ibu geplong ayeuna mah nya. Pan teu heula mah anu batuk ya atuh gedeg-degan atuh. Urang ari jeung batuk si ibu dinya. Tadi geus hayang batuk kumaha tuh? Ya, ini pada manya cicing di imasna batuk mah tong ka masjid. Di hayang ka masjid. Beberieun mah nu teu baratuk teu ka masjid atuh. Tapi dah kaganggu pikiran terus we urang teh kituna kikihan ibu ngalih ka belah ditu atunya deukeut abdi tuh. Wah, ieu mukbak pikiran kaganggu teu ikhlas gegireun manehna nya. Ikhlasna leungit, ayeuna mah moal. Sok sing gigireun urang nu eungap ge ayeuna mah. Da geus ikhlas ayeuna mah atuh. Kan bae ayeuna mah naon sababna da geus di booster tuh. Artinya apa? Ini hebat kekuatan pikiran mengganggu dan bisa memperkuat keikhlasan manusia. Makanya pikiran itu obatnya ilmu. Obatnya ilmu. Kalau ibu bermasalah, bapak bermasalah, maka apa yang ada di pikiran kita? Ilmu, ngaji, sok, kaditu kadieu. Kenapa? Supaya nanti dicas pikiran kita. Orang yang tidak pernah menuntut ilmu, orang yang tidak pernah belajar, ini nggak akan dicas pikirannya. Rata-rata Bu, anu ngaganggu mindset pola pikir mah naon? Keterbatasan dia ilmu. Lihat orang-orang yang tidak pernah tolabul ilmi, lihat aja cara berpikirnya berbeda. Urang mah cara berpikir kieu, lamun sedekah itu diganti oleh Allah, betul kan? Bagi mereka kan tidak tahu ilmunya. Apa? Asana teh bun sedekah teh eta teh miceun we. Bukan. Bagi kita bukan membuang. Sedekah bagi kita adalah apa? Bahwa itu akan diganti oleh Allah lebih baik. Tah eta mindset. Naon sababna? Diajar, teu diajar, mangartieun we eta. Jelema nu diajarna hebat, salatna ge beda jeung teu diajar. Sok tinggal ku ibu bisi teh percanten. Orang yang dia tolabul ilminya getol, sholatnya juga emak Bu. Hebat ketika dari mulai gerakan sampai dia itu putu berdoa. Tapi bagi yang tidak belajar pikirannya kacau. Ieu mah asal nu naikeun we daripada henteu teuing teu naon ilmu leungit. Urang mah moal aya ilmu nambah ieu mindset jadi bagus. Betul kan? Ibu juga bapak sok tinggal. Begitu nanti semakin tua akan semakin apa? Semakin bahagia. Kenapa? Karena ibu punya mindset yang bagus. Ya Allah, abdi mah beuki kolot teh, beuki bagja sabab loba amal nu sae tuh, da keur ngora mah hese ngaji kieu teh. Parang siun jo, gartol ngaji. Ya, karena apa? Udah dirubah. Mindset kita udah dirubah. Ari teu heula mah ngudag-ngudag duit, ari ayeuna mah lain ngudag-ngudag akhirat. Sudah beda. Kenapa? Karena contoh, kalau saya berpikir keikhlasan hidup begini. Jami ngudag akhirat, ngudag dunia itu sampai puluhan tahun. Sakola sok sabaraha puluh tahun. Kalau ibu sekarang ada yang S3, itu dari mulai TK, itu TK saja udah itu PAUD saja udah 1 tahun, belum TK 2 tahun, belum SD 6 tahun, tambah SMP 3 tahun, SMA 3 tahun, S1 4 tahun, S2 2 tahun, S3 maksimal 3 tahun, itu udah 24 tahun. Akhirat mah tinggal sakedeung. Da eleh atuh. Tapi jelema ngudag itu we. Padahal lamun ngudag dunia, akhirat cantang tuh kabawa. Ngudag akhirat mah ieu nuturkeun. Itu teori ikhlas itu namanya. Kuantum ikhlas teh eta itu teh. Jelema mah udag we akhirat, engke dunia nuturkeun. Kenapa? Karena kata Umar, dunia itu seperti bayangan. Seperti aya bayangan urang. Lamun nutur bayangan capek. Geus we bayangan seneng nuturkeun urang.
Tong udag-udag itu, udag mah akhirat ngerangke kalangkang nuturkeun urang, tah eta dunya. Sok ibu ayeuna karaosnya, tumaninah ibadahnya. Satos naon? Satos dunya ngurangan sakitu we. Dunya mah keur pinuh keneh mah Bu, eueuh waktu teh atuh. Ayeuna mah jarang kasaralon urang ge nya da geus kieu mah da anger we atuh da. Di bedak di anger da jerona 7 hiji atuh. Keur 17 mah pan teu kaot bedak turun pan langsung dibedakan deui. Karena saya melihat di kota sanes di dieu, di Bandung mah ibu-ibu teh marawa kaca eunteng nu laleutik. Haban we keur ngaji teh kikiran terus nya teu kaot ayeuna dahar bala-bala geuwat ningali. Terus kitu padahal sesingkuring teu naon sok ngan ulah nepikeun ka dunya anu eta nu beak. Saur simkuring geus atuh tapalkeun euntengna di dieu atuh. Daripada nungtut di bawah dicolok kieu gitu, dina angkot kieu, tekop dina ojek kieu, haban we ari tempo hareupeun salaki rumeuk. Ini artinya dunia ini seperti itu, Bu. Dunia seperti itu. Jadi yang pertama adalah apa? Nih. Kejar akhirat, bayangan dunia ikut. Kejar dunia, akhirat enggak tahu kemana. Alhamdulillah. Punten Bu, mata ayeuna ngaji di mana-mana ibu-ibu sok. Kenapa? Pikiran laki-laki simpel. Kumaha nutupan keluarga. Yang penting keluarga terpenuhi kebutuhan hidupnya. Padahal ternyata ada kebutuhan yang kosong yang tidak dicari oleh mereka. Ya, mantak sahur Nabi, ilmu yang didapatkan olehmu maka sampaikan kepada keluarga yang tidak mendapatkan ilmu. Begitu aja. Engke ditaruh ku saroge. Bunda barusan ngaji materinya apa? Sok ku ibu teh terangkeun deui. Tong sajam satengah kos Ustaz Ucu tong. Simpel we, Pak, begini. Eta ge lamun nanyakeun. Kumaha Ustaz lamun teu urang hideng kersa teu Pak. Namanya ilmu kieu. Kalau dia mau, kalau tidak mau enggak apa-apa. Yang penting kita sudah kasih peluang untuk dia tidak pernah tertutup ilmunya. Sekali lagi, mindset, pola pikir, pikiran itu dia akan sembuh, dia akan sehat apabila mencari ilmu. Apabila mencari ilmu. Dan hasil riset internasional bahwa ternyata laki-laki lebih cepat umurnya dibandingkan perempuan. Begitu. Lebih cepat dia menghadap Allah, lebih cepat itu dibandingkan perempuan. Makanya hampir rata-rata perempuan itu atau laki-laki itu lebih dulu meninggal. Sok tinggal. Janda itu lebih banyak dibandingkan duda. Sakitu. Mohon. Sok da ibu etang salamur kiranya. Nu ngarantunkeun carogena seueur. Tapi nu dikantunkeun ku bojona masa kedih. Kenapa? Karena itu risetnya begitu. Ya. Dan sebetulnya ini harus jadi catatan bagi kita semua. Tak eta hiji. Jadi sakit itu bisa menjadi nikmat bila ikhlas. Itu kunci yang pertama. Kenapa? Karena tidak ada manusia yang tidak mau dia itu yang mau jadi sakit, tidak ada. Tidak ada. Moal aya jelema Bu anu hayang gering moal aya. Tapi lamun jelema sehat kabehanana moal ngabagi rezeki keur mulai. Ibu sacimahi sarehat sadayana. Kade. Engke rumah sakit ngaharulang. Apotek sok saha nu meuli obat. Alhamdulillah di Cimahi mah sadayana sarehat sadayana. Eueuh nu gering ngaharulang dokter. Nya engke puskesmas bu ngaharulang dokterna, perawat ngaharulang. Kamarana ieu teh pasien teh sarehat kabeh atuh. Nya tungtungna kusabab eueuh nu gering we sorangan. Jangan dianggap enteng. Saya ketika Covid puncak saya ngomong begini. Kenapa kalian itu seperti dikejar-kejar takut sesuatu? Allah teh keur ngagilirkeun rezeki ieu teh. Keur ngagilirkeun rezeki. Lamun di dunia teh nu gering atuh ngaharuleung tukang obat. Keur digilir ngara ari ikhlas hirup ieu teh. Ibu bapak ini yang tadi sehat sekarang sakit, yang tadi sakit tah eta hirup mah. Kenapa? Karena simbiosis mutualisme. Kalau tidak terjadi seperti ini capek. Ayeuna gering kabehanana sing kumaha? Saha rek ngubaran da jeung dokterna ki gering sarua. Obat mulai nu dagang, naon sababna sanu dagang obat pan keur gering nu ngeunana ge. Semua oleh Allah diatur. Tapi kalau ibu terus menuntut ilmu ini bagus sekali. Kenapa? Karena yang tidak boleh hidup supaya ikhlas itu, yang tidak boleh itu melampaui batas. Nu teh kenging dina Quran mah naon ngaleuwihanana
Dari mah biasa wae bu tuang naon ge iso ngan ceuk aloh ulah leuwih teuing sakitu.